الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب طالع البدر علينا سليم عبد الوهاب وأجاب الشكر علينا مهدى عالي الله طالع.
Terima kasih.
Yeah.
C. C. Sumangga para tatamu rombongan di Panganten Pamegat atau di Gunung Tanjung biasa nyalikan tempat anu parantos disayogikeun ku sahibul hajat. Namung hapunten tempatna dalah mung sakieu-kieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alan nikaha min hadis sunanil mu'akkadatin lati sababaha dzurriyyah. Wassalatu wassalamu ala khairil bariyyah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil azizil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ الْآيَةُ. وَقَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ النِّكَاحُ سُنَّتِي فَمَنْ رَغِبَ عَنْ سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي. صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ وَصَدَقَ رَسُولُهُ النَّبِيُّ الْحَبِيبُ الْكَرِيمُ وَنَحْنُ عَلَى ذَلِكَ إِنْ شَاءَ اللَّهُ مِنَ الشَّاهِدِينَ وَالشَّاكِرِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Hadirin kadang wargi samudayana anu kusim kuring dipikahormat, puji hayurang sanggakeun kadat Allah anu maha suci anu parantos ngajadikeun hiji lalaki kangge dipasangkeun ka hiji istri supaya tiasa menggapai kana ridho Gusti abadi dugikeun ka sawargi. Puja anu jadi bahasa kadua, hayu urang sanggakeun kadat Allah aja wajala. Salawat niwah salam kawijulujengan, mugia salamina sapapaosna dikocor golontarkeun, dikicir gilintirkeun, dikucur gulunturkeun ka habibana wa nabiyana wa rasulana Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sembah takdim takrim kulawargina para sahabatna atba'it tabi'in atba'it tabi'in tuk dugikeun ka urang salaku umatna. Pamudah-mudahan urang diangkeun janten umatna ngengingkeun kana syafaatul udma timantena mungkin di poe kiamah. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke, sudah sembah takdim salajengna hormaten simkuring guru-guru simkuring asatid asatidah jadi iteuk nalika leueur nu jadi obor nalika poekeun. Oke, teu hilap rombongan panganten pamegat di palihan Gunung Tanjung nukusim kuring dipikah hormat. Oke, teu hilat kadang wargi sadayana nu aya bisa buleureun pasir batang ieu. Mudah-mudahan salamina sapapaosna urang aya dina lindungan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin kadang wargi samudayana nukusim kuring dipikah hormat, alhamdulillah nukasep bagia sumping cikur jangkung pangoraan anaking parang laiti cunduk kana waktu ninggang kana mangsa nitih wanci nu mustari ninggang mangsa nu utama. Bismillah damel wiwitan, alhamdulillah damel bekasan,
tawis bakti ka Allah anu maha suci, ujud syukur ka Allah anu maha gofur. Wirehna dina danget ieu dulur-dulur sami cunduk, kadang wargi sami hadir, baraya anggang oge darata. Hariring dangding kasih, haluang tembang katresna, nunga hariring dina jero pikir, nunga haluang dina rasa mana. Ibun subuh turun isuk, remis janari lingsing kasungsing, anu ngagantung dina daun, anu nyarangsang dina dahan, kiwari murad ninggang kana lemah. Katebak angin anu liwat, kagedag sora anu lugay. Meletekna sarangenge ti belah wetan, anu kiwari geus manceran, nyaksian kedua insan, anu barisna aitkeun tali kaasih, yang reukeun beungkeut kadedehna anu man. Nyuk curuk jarul para rasul, baca sajarah para anbiya, nyusul saur nu kapungkur, maca jalan anu baheula. Anu parantos kedalu ucap, kiwari parantos cunduk, ayang-ayang bung kabale nyungjung. Kuhalna sakitu simkuring gaduh maksud, nedak pidua para baraya, kangge ngucurkeun restu rahayu, kangge ngecelakeun doa anu sampurna ka ieu dua jisim anu baris ngadahuk dina dinten Ahad kaping 8 Maret 2018. Kersana rekanda Dek Entung Mustika Sani, putri Bapak Dedi Jojon, kalih Ibu Aan Nurmila, anu baris ngadahu ka Rek Rakanda Rian Hidayat, putra Bapak Hasibin, kalih Ibu Upin Supiana. Hadirin kadang wargi samudayana anu kusim kuring dipika hormat, emutan pribados tekedah dilalila, tesae mun dilami-lami, margi nu dianti-anti dita tadi, didago-dago tibaroto, kiwari parantos cunduk. Cok sanaos sami surti, sami uninga maksadna, namun kangge nyumponan tata titi duduga peryoga, manusa pangesi dunia, anu parantos dipasihan lisan, manah dinak sariring jumadi, rupina tercekap kusurti wungkul, dalah kaldah ayak kedalu ucap. Hal nasak itu nedak banyak sen simkuring yu acara baris dikawitan. Insyaallah dina acara nu dikawitan ye lebet nanya eta aosan ayat suci Al-Quran pali salawat Nabi, anu insyaallah badi dilantunkan kusuanten masna Kiai Ayep Saifuddin Salasawios Dewan Kiai Pondok Pesantren Miftahul Khair. Waktan wa mahalan mufattalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا Yeah.
balas kuno ilaiya. وَجَعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا وَجَعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ
Sadaqallahul Aliyyul Azim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin Nabiyil Ummi wa ala alihi wa sahbihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Qari wal-Mustami sarikani fil khair. Mudah-mudahan awasan ayat suci Al-Quran ngandung hikmah sareng barokah kangge urang sadayana, khusus kanu mawaskeun umum kanggo urang samudayana. Hadirin kadang wargi samudayana anu kusimkuring dipika hormat, pembukaan anu salajengna, insyaallah dina pembukaan anu kadua nyaeta tawasulan. Insyaallah tawasulan ieu bade dipandu ku Sayyiduna Kiai Haji Izzuddin Al-Malaibari, salah sawios Dewan Kiai Pondok Pesantren Miftahul Khair. Kukituna waktan wa mahalan mufaddalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyumpon kana pamaksadan kula wargi nasahibul hajat, urang sami ngembangkeun naosan doa bil khusus kanggo sadaya karuhun di calon bakal pangantin istri anu tos ngarantun. Umumna kula wargi urang sadaya ibu rama nutos ke area dikiyena, bil khusus arwahna para guru, mudah-mudahan aranjena dirahmatku Allah di alam barzakhna. Berkahna ia awasan, mudah-mudahan dua panganten anu bade di istrenan, mudah-mudahan dijuhan keberkahanku Allah Ta'ala. Berkah manfaat ilmu'na, maslahat manfaat di dunia dugi ka yaumil akhirat, kalayan diwuwuh ku rahmat di mantena Allah Subhanahu wa Ta'ala salalamina. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ala hadhihi niyyati shaliha wa kulli niyyatin shaliha nas'alukal ijabah al-fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا مولين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وأهل بيته الكرام أجمعين. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي ثم إلى جميع أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين نسألك بمعجزاتهم وإلى روح ساداتنا أبي بكر الصديق وعمر وعثمان وعلي وجميع بقية الصحابة أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وإلى جميع أرواح كل ولي وولية من مشارق الأرض إلى مغاربها في برها وبهرها من يمينها إلى شمالها أينما كانوا خصوصا إلى روح سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سرهم نسألك بكرماتهم وإلى جميع أرواح أربعة الأئمة المجتهدين ومقلدهم في الدين والعلماء العاملين والقراء والحفاظ والمفسرين وجميع المصنفين المخلصين الذين تعلمنا وعلمنا مؤلفاتهم وإلى جميع أرواح مشايخنا ومشايخهم خصوصا إلى روحي واجمعن كيهدي غير فندي بن هدي عبد الله بن حسن ربعي وإلى روحي أكيهدي أمود محمود بن هدي عبد الله نفعنا الله بهم علومهم نفعا مباركا لنا ولدينك وللناس أجمعين غفر الله ذنوبهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين ثم إلى جميع أرواح أموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وخالنا وخالاتنا وأزواجنا وأولادنا ومن انتمى إلينا خصوصا إلى جميع الموتى من أرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من أهل صاحب هذه الوليمة غفر الله ذنوبهم ورحمهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم
Qul huwallahu ahadun illahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun illahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun illahus samad لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa dukhlina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'ina amin ya Allah ya Rabbal Alamin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah Ya Allah ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa adhimi sultanik Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan Allahumma izzil Islam wal muslimin wa adil syirka wal musyrikin wa ansur ibadakal muwahhidin Allahumma ahlik man kana hilakuhu fi hilakil mu'minin wa aslih man kana lahu salahu fi salahil mu'minin innaka ala kulli syai'in qadir Allahumma balligh wa awsil misla thawabi ma qara'nahu wa talawnahu min al-Qur'anil Karim min al-Fatihati wa ghayriha ila jami'i arwahil madhkurin wal maqsurin khususan ila ruhi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa auladihi wa abawaihi wa ikhwanihi min al-anbiya'i wal mursalin wa ashabihi wa atba'ihi ajma'in wa ila ruhi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa khalina wa khalatina wa amamina wa ammatina wa jami'i arwahi man tanassala ilayna أن تجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران اللهم اغفر لهم ارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزولهم ووسع مدخلهم اللهم ادخلهم الجنة وأعذهم من عذاب القبر ومن عذاب النار اللهم ارسلهم بالماء والسعد والبراد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم ابدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وزوجا خيرا من زوجهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا وصغيرنا وكبيرنا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واقض لنا جميع حاجاتنا واقض لنا ديوننا واستر لنا عيوبنا واغفر لنا ذنوبنا وطول لنا أعمارنا في عبادتك وصحح لنا أجسادنا وصلح لنا ذرياتنا واكشف لنا
humumana wa humumana wa barik lana kasbana wa sambit lana islamana wa tawakawwi lana imanana bifadlika wa rahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam subhana rabbika rabbil azzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha a'udhu billahi الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Atas nami hadirin, sareng wabil khusus atas nami sohibul walimah, kami ucapkan jazakumullahu ahsanal jaza. Hadirin kadang wargi samudayana nukusim kuring dipika hormat, mincak kena acara anu kadua nyaeta penyerahan bakal calon panganten pamaget. Selenting bawaning angin, kolebat bawaning kilat, mangih beja aya jajaka rek nyusul janji pasini ngaguar subaya anu katunda. Brul ngagimbung, bral ngarantai, legedeg anu tanana. Hadirin pangersa calon panganten pamaget miwah rombongan, aya naonnya aya naon pamaksadan lumawi jauh-jauh di jug-jug anggang di teang sumangga kasepuhan ti calon panganten pamegat gerawak caken masing balaka pamaksadan kukituna waktos sinareng tempat di haturanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan lillahilladzi qad halal nikah wa harrama sifah salatan wa salaman ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'd faya ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala ta'ala fil Qur'anil 'azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Fankihu ma taaba lakum minan nisaa'i matsna wa thulatha wa ruba'. Al ayah. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya ma'asyar al-shabab, man istata'a minkum al-ba'ah, falitazawwaj fa'inna ghadalil basar wa ahsanalil fan. Al-hadith. Al-mukarramun wal-muhtaramun, pangasa para alim ulama, para zama, bapak-bapak pemerintah, sepuh bini sepuh ibu bapak dan mitra, mobil khusus ingkang besan kalayan keluarga Jembarna, oke keluarga Jembar, pangrasa al-mukarramun keluarga pondok pesantren al-khair anu kesempit hormat oge sami mayakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nadawidi sim kuring pada sumangandi kadang mitra ngabantun asma sepuh calon panganten pamaget sebagai penyambung lidah guna ngadukeun ucap pangjajab sabda pamasrah dan tutur kata anu paling terutama tatkala hamba-hamba Allah nujujuh ginulur kepiwuh ca'ah amariya kukimah serang ni'mah di Gusti Allah kecuali penuh rasa syukur tina qalbu syukran belisan ucapan-ucapan alhamdulillahi rabbil alamin hamdai wa fi ni'amahu wa yukafi mazidah.
Kaing simkering kalih warga, kaing nikmah serang kabingah di Gusti Allah Subhanahu wa taala, kan bingah amar watasuta, bingah kagiri-giri, bingah ka kultar madu kacaan menyahan putih. Bingah simkering pedik purjo gedung galembung ada luhur masih moal kaukur. Ditanding jing lampin wadingding moal katanding, diimbang serang rekan maung kaimbang. Bingah lir gunung tanpa tutukan lir serat tanpa tepian. Simkering diamanahan titipan putra pamaga. Di hati kelir-kelir budak, terus dewasa, terus ayat kahoyong, maksanakan sunnah Rasulullah SAW, rumah tangga lewat akhir nikah. Rahmat kali hurmat, nu sepertesunya nu mafat, nu terat-terat, tak mugang bila salamina, dikocur golong turgen, dilelergen imukun kapan, terbang sadaya, habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Serang kakula wargina, kapara sahabatna, kapara tabi'in, kapara sebaik tabi'in, berikut umat nuturut temut patuh taat kalau jalan mantena. Mudah-mudahan urang sarasami rawuh karawuh kapangkuk kakala kasangkeh kajengjing kajeng katukangken jantan umat mantena taat terusul khatimat ke syafaat ke yamal kiamat. Amin ya rabbal alamin. Atur saya menuhun kapang usah ngatur waktu maka cepat sempetan kasih mengkuring jani isa. Hatur sewenon laksa ketika bian keingkang besan ke jembarna nu pratos nampi simkuring kalian rombongan kupanan pian nu tekinkan mata kabingahkan jeng nyugemak kenana. Mudah-mudahan naun segala pengorbananana dalam geretan garapan amal surat tampi kuala subhanahu wa ta'ala harapan ageng yang baru bertibat ganda. Amin ya rabbal alamin. Kadang mitra berdosa ikang besan rekaun yang simkuring kalian rahayu rombongan cek bari posna jauh-jauh dijuk-juk anggang datang dongkap dumeus ka ingkang besan ka perjembarna bagi kauninga dongkap nasim kuring sarumping rahayu rombongan sareh lantung lampu-lampu tang kampabe nanging istening ngabantun maksud anu tangtu maksud biatur utama maksud kahiji saja wafaul ahdi nyeupeun perjanjian rahim tas janji bari dongkap dina waktu serta-tertang kosken selajangna ngaturkan silaturahimi nyambungkan tatali uhwah islamiyah besakan tenan ayah nama nyambungkan tatali uhwah nasabiyah rahim berayakkan puan nakat bang putri. Mudah-mudahan silaturahimnya ditampi oke mugia nahan jaminan kangga umat nukeresa silaturahimi di muka bumi dan terus 14 rupi panjang yusabari baraka jembari cibari baraka ustul hatimah jaga silahkan masuk surga tina lawang anu mana kahayang arayun kurang sehat alami moga karai kami lekit kurang sehat dunia rawa iratna. Amin ya rabbal alamin. Maksud jangna tidak anduk-anduk fafalaku tok tas-tas dongkap nasim kering sarumping narayu rombongan cek paripasna bilih kirang tata, kirang basah, kirang hal, kirang berkenan dia namana ingkang besan, mugia ingkang besan tiasa bukan fitu maaf anusa ageng-ageng na nebun agung cukup lemur kada jembar pangampura hapunten udi ajeng-ajeng maksat salajeng na maksat nu paling fokus pada nyukcur alur anu kapungkur mapar riwayat sakaliwat babantenan urang dua belah pihak kanana tahap demi tahap priyadi riwayat rufina insyaallah eta babadan tentang teh pasini bakal jadi subaya terkelaksana kalkateran pan kudroh dari Allah Subhanahu wa taala sing goreng kadolongan tiasa ngadeusan ka ingkang besan. Utamina maksan ngaturkeun puan anak ikan katuang kota ucapan bismillahirrahmanirrahim ingkang besan kalau terjembarna maka simkuring salaku asma sepuh calon pangantin pamulut ngaturkan puan anak ngaturkan padung bari tampi maka hiru sausap rambut yanap saisap dampak seperi posna katut totomian romehirana maka ngaturkan keng besan simkuring salaku asma sepuh te amiliki dinas hayat maka ngaturkan mugia kauninga. Ia pun anak mundina kaiman ame kai safuk sagolandong hayang didamel korsi pajangan kemari nu herang mangkila katajin ningali kabongro nyempo bingah ningal rupina mundina kaimah kada mengalami sebab proses
disipat heula diragaji dikeum dijahit dipoe disipat dipapas pinten disubu didempul disiram mangga ngaturkeun pun anak dikawit pekadna ucapna lampah paripola prilaku ngaturkeun kang besan panuhun dijejehkeun dina hal metak meraih ridho Allah dunya parat nepi ka akhirat mangga ngaturkeun. Oke, simkuring salaku asma sepuhna sanestu hayang ngabingahkeun ka pun anak dina raga ngadahuk rumah tangga kahoyong mah langkung tinu sanes kersebat maksud hati memeluk gunung namun afadaya tangan tak sampai kemampuan terbatas rupakan pungsat bahan dibeber-beber kalah dibewek soeh daripada lebar diterik kaluhur lebih ngatung dibetot kehanap merosok kukituna kina sanat-sanakan mugi ageng maklum ia ngebantun masalah materi sengaja sumangga ngaturkeun panu bari tampi. Oke mugi ya ingkang besan ninggal manana bae ieu pun anak diabring meureutkeun ka inga bandet tempat yang bari teu narang deui teu ngajaring di ieu teh minangki namah sajabi ti pun anak maksad 100% hayang ngalaksanakeun sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rumah tangga lewat akad nikah diiring ku sadaya ngabiskeun satuju sadaya sepuh-sepuh sepakat sadaya baraya bahkan dinakeun pandai talak disangakeun tinggal manana bae minakeun mah sakali asih ayat kacintaan amun ka kadeuh panjang cangkemelang mugia bae ku sabab kata asih ieu dinararaga rumah tangga sabab sacanggreg pageuh sagolek pangke kek prepek rapi mulai lancar licin lancar pulang udar tadi ke dalam di dua belah pihakannya salah jenang diasma sepuh jawab pangan dan panggat minang saraya barokah doa kakak dan mitra mudah-mudahan buat anak inaraga rumah tangana sing elus rayu berkah salma sakinah mawaddah warahmah tercapai sinjen rasul beti jannati kadituna udhulu jannata antum wazwajukum tahbarun al-fatihah a'udzubillahi minasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب العالمين أتلى سيوان هون رجع الله أجابه وسلامه كلام مترا ورسل سيكان بسان وليان وجملة ربنا ucap panjajab sabda kamar salah satu safratina di asma sepuh calon pangan dan kamar sakitu mempredukin bobok sapanan calon sapakan magang madum hatur sewa nahan harus hantan perhatasan hatur hapuntan kekiran kelebatan bellahil hidayah wa taufiqah wa berita wal inayah lafu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah penyerahan di calon panganten pamanggat parantos kakuping kurang samudayana insyaallah asmana kulawargi asmana sahibul walimah nampi kalayan panangan anu lebar-lebar suksanaos tebarang cacandakan tadi ayah harewos di calon panganten istri ayah monyet sisirawa naik kana tangkal jengkol sok sanajan tejingjing tebawa nu penting mawa nu ngarengkol simkuring mung dharma tewasa mun panjang carita mangga kasepuhan ti calon panganten istri kangge panampianana waktu sinarang tempat di haturanan al mukarram Kiai Haji undang banani salasawios Dewan Kiai Pondok Pesantren Miftahul Khair Waktan wa Mahalan Mufattonan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alat nikah mu'inan liddi
wa mu'inan li syayatin wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahuda ila yaumiddin. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Qala Allah ta'ala fi kitabihil ajizil karim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahman, inna fi dhalika la ayatin liqaumi yatafakkarun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, tazawwajun nisa'a fa innahunna yatina bil mal. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyyul karim, wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wa syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd. Dipayun puji kali syukur disanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Enjing ieu urang sadayana tiasa pakempel patepang dina raraga ziat doa di kacaketan kadua insan, wabil khusus anu sakedap deui baris di akadan, ogia pakempelna patepangna urang sadayana dina ieu waktos dijantenkeun sapali amal kasayan nu ditampi di payuneun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Teila shalawat kali salam mugia sapapaosna Allah curah limpahkeun ka panutan urang sadayana buktosna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, teila ka kulawargina ka para sahabatna, kepara tabi'in atba'it tabi'in, tuk dumugi ka urang sadaya salaku umat mantananana usabarosna taat tumut setia kana ajaran Allah dugi ka yaumul qiyamah. Amin. Pengatur waktu penata acara nu kusim kuring dipihormat al mukarromun para alimin ulama, para juhama, para kiai, para ustadz, para ajengan, para sepuh, kali pini sepuh, wabil khusus sesepuh rombongan calon pengantin pamegat, kairing sadaya kadang wargi nusami hadir, bapak-bapak jalur istri sepuh anom, kalayan termaksud ngirangan ros hormat, kasadayana nusami rawu pangapunten patali ngaberi panci tetiasa di tataan iji-iji. Bapak-bapak jalur istri sepuan nom cingkuring abantun dua pamaksadan nokahiji asmahna pribumi plus panitia dina iye acara pertikahan nokahiji ngaturkeun wilujeng sumping ka para tatamu mangacali dina tempat nu parantos disayogikeun nu saking buktosna bingah ku kasumpinganana. Sok aya paripaos Gunung Jangkung lirtan patutugan, Mayakpak sagara lirtan patepi, kabingah simkuring salaku pribumi tetiasa digambarkeun langkung tieta. Namun disagedengan rawas pingati pangapunten singkuring sakula wargi tetiasa nyugemakeun, tetiasa nampi bujeng-bujeng kupanampian anu sampurna numutkeun ajaran Islam, istuning panampian di pribumi teu basajan-basajan acan
sanes teterang karena tata cara ngahormat para tatamu. Namun dalah dikumaha kamampuan simkuring sakula wargi nusakio utosna disimpen ge para wargi teh dina gawir dina taweran ieu teh nedak tawakuk anu saageung-ageungna saur sepuh mah nu kieu nu disebat heureup pakeun pungsat bahan teu maksad ngamomorehkeun teu maksad nyapelekeun mugia para tatamu nu agung araos pinghati kupang bagia simkuring sakuna wargi nu sakieu buktosna sanes kanten kasayan para wargi sadayana kanggo ngajejerang ngadoakeun dua insan pun anak wabil khusus nu baris di akadan kairing doa jazakumullahu ahsanal jaza mugia kenging panggentos rupi-rupi kasayan di dunia kasayan di akhirat amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Pamaksadan anu kadua simkuring awakilan nu janten sepuh calon panganten istri nampi kana sanes kanten panyerenan nu parantos didugikeun dikawit pamaksadan silaturahmi mugia ngabuahkeun kamansahan kamaslahatan kasayan silaturahmi urang dina dinten ayeuna antawis warga masyarakat Cinunyang Gunung Tanjung sareng masyarakat Pasir Batang mugia urang sadayana buahna tina silaturahmi walah dipaparinan panjang yuswa bari tiasa ibadah nu kaduana mugia Allah maparinan jembar milik rezeki sadayana amin. Nu kadua nama simkuring ngawakilan nu janten sepuh calon panganten istri kana sanes kanten nu parantos didugikeun tiak dugi kazet tikawit tubuhna sakujur simkuring nampi kalayan kabingahan mangga urang deuteung urang caketan urang saksian doakeun ku sadayana dina waktos akan tikahna mudah-mudahan ulah aya wagelan ulah aya halangan sinaron harungan sing lalulus baklus rumah tanggina nu paling peryogi mah mugia rumah tanggi ajeunana duaan cekap dianggo sengket dianggo taraje kanggo ngajajapkeun aranjeunana janten jalmi-jalmi nu kenging ridho Allah Subhanahu wa taala. Cenah tadi aya nu dijingjing aya nu ditanggi da eta mah sanes antosan teu diantos-antos dan nu diantos mah cepria. Da sok sanaos nu ngajajapna seueur aya nu ditanggeuy nu dijingjing tapi calon panganten pamegetna teu ka bandang. Nu jajap we unggul calon panganten ka kantun di Cinuyang simkuring sakula wargi pasti bakal kelabakan, bakal panik, bingung kedah ka mana, kedah saha milari pigentosenana. Ayeuna parantos ka bandang, parantos hadir katingali di pangrasadayana lengkap petugas di kantor urusan agama oge parantos aya urang saksian kusadayana mudah-mudahan Allah mabarin kalancaran ka urang sadayana amin. Nampi tiak dugi kazet naon rupi nu parantos didugikeun disagakeun mugia janten jimat janten kasayan kanggo aranjeunanana janten kasayan kanggo sepuhna amin. Sakitu nu tiasa didugikeun kirang langkungna nada tawakuk di sadayana wabil khusus ka sohibul bait kakang ade bilih seueur pamaksadan nu dinten ayeuna ku simkuring teu tiasa didugikeun eta mah kalepatan kabodohan abdi. Hapunten nu kasuhun wabillahi taufik wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dua sepuh ti belah pihak parantos ngucurkeun restu rahayu ngaeta kedua anu sampurna. Hadirin wal hadirat rahimakumullah geuning manjing kana sisimpiran batuturun kesik naik
itu burun atau puguwe yudai. Itu wayang iu wayang, wayangna wayang Arjuna. Itu hayang iu hayang, atuhwe hayang kabina-bina. Hadirin, kadang wargi samudayana nukusim kuring dipika hurmat. Neme mung babasan wungkut. Acara salajengna simbolis antawis ibu calon panganten pamegah miwah ibu calon panganten istri. Mangga supaya majeng ka payung.